apa yang menjadi dasarnya. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Tapi ada ayat lain, wailul lil mutaffifin, wailul lil musallin. Nah, ini memahamkan dulu sebentar. Karena ada orang yang dia itu celaka, ada orang yang dia itu ternyata rugi, tapi bukan karena rugi dari sisi duniawiya, tapi mereka rugi karena ada sesuatu yang dibenci. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Abu Lahab itu membenci Nabi bukan ke fisiknya, tapi Abu Lahab gewa ka Nabi usabab bawa ajaran anu beda jeung keyakinanana. Mata di mana mika gewa ka jelema teu kana fisikna, tapi mika gewa kana ajaranana eta di mana bertentangan jeung Allah, maka kadituna tabbat. Nah, begitu kan? Abu Lahab biasa aja. Tetapi kalau Nabi sudah menerangkan tauhid, tak Abu Lahab nyewa. Abu Lahab mulai membenci Nabi. Kenapa? Karena yang dibenci oleh Abu Lahab itu sebetulnya bukan sosok Rasul, bukan. Namun sebabnya, dari itu lain laku Rasul banyak Allah atau nyewa apa? Tapi karena Allah bawa ajaran yang beda, jeung anu diajarkeun ku manehanana, maka mulai terjadi konflik, yaitu apa? Terjadi benturan antara apa yang dia yakini dengan yang diajarkan oleh Rasulullah. Dari sini mulai muncul kebencian. Nah, kebencian inilah yang melahirkan Abu Lahab. Ternyata di mana wae aya Rasul wani ngabiayaan pikeun ngabunuh Nabi Muhammad. Awas Pak, lamun Abu Lahab mereka bunuh Nabi Muhammad, lain mereka bunuh awakna, mereka bunuh sangka Nabi Muhammad deuleu sakitu we. Sangka Nabi Muhammad deuleu dakwah sakitu we. Da Rasulullah ku pamiliran dakwah da mari kumaha ku Abu Lahab mah. Nah, kusabab Rasul teu liret jadi terus diberi dugikeun kang kete Abu Lahab teh bu sareng bojona, nya sareng bojona we heulanya. Gitu kan? Kedengar istrinya, ma'adna anhuma nuku wa ma kasar. Jadi engke aya jami sangsara, baik sangsara batin jeung sangsara harta teh kusabab mikagewa ajaran anu bener. Nah, cek Allah ieu teh saya selana ronda kalah. Nu kieu mah ke dialungkeun. Padahal jami ieu nya ayeuna teh dugikeun ka sangsara lain dipake ibadah, lain dipake sedekah. Jadi sangsara nanti dipake non, dipake mikagewa ajaran bener. Tah kieu teh kita saya selana ronda kalah. Anu kita harta jeung awakna teh beak teu umum begitu. Mata kadituna tabbat begitu. Tabbat yada. Iki deui wailun. Upami wailun itu lihat wailul lil musallin, wailul lil mutaffifin. Kenapa dalam bahasa Arab kalau orang wailun pakai li? Ini menunjukkan wailun itu adalah apa? Dia celaka kusabab pamola sorangan. Lain ngewa kana keyakinan ngan manehna geus apal ieu teh bener, ieu teh nu benerna kieu, tapi dikeureuy we nu lain. Jadi we kadituna wailun. Contoh bu, lamun bade ngical ku urang lamun rek ngajual di kurangan, lamun rek meuli di tamahan, pan apa teh dosa dikeureuy begitu wailun kan. Maka di mana cilaka, di mana menang untung ceuk Allah wailun. Batina mah badar ieu teh ngan ceuk Allah wailun. Kenapa? Karena dia mendapatkan laba dari hasil menipu orang. Disebutna wailun. Maka wailul lil mutaffifin, wailul lil musallin. Biasa gerakan nama salat takbir sarua apa? Salam sarua kakatuhu heula. Sugan wailul lil musallin teh nalika salat teh kaken saeulah salamna. Teu. Sarua ka dieu ngan ieu jalma teh beres salat daya pangaruh. Nu kitu disebutna wailun. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana nu hadir di dieu, ulah tilu ulah cilaka, lebar, maka manfaatkeun waktu sangkan urang teh engke teh mayungan ka Allah teh qad aflaha wa anjaha, maka dia sukses dan hidupnya tidak galau. Tah eta. Jadi anu galau mah hiji anu tapar, maka Abu Lahab dugikeun ka maot lagi bu, nyeri non dugikeun ka maot lagi gitu we kulit gasahan.
Sampai Abu Lahab itu ketika dia mati tidak diterima jasadnya oleh tanah. Jadi Abu Lahab mah begitu maut ya. Kubur di dia, entong di dia, kubur di dia, entong di dia, kubur kok di entong. Akhirnya ditolak. Abu Lahab mautnya dikuburna, disimpan di luhureun batu, ditinihan ku batu. Dan kata Rasulullah, tidak ada kuburan ataupun tidak ada manusia yang mati lebih daripada Abu Lahab. Nah, sebabnya Abu Lahab di dunia wae mautna teu dikubur sakitu. Sababna bakat hukum mewah kana ajaran Nabi. Ulah alhamdulillah tinggal aya ustaz ngantunkeun, aya kiai ngantunkeun, di dieu we samukurkeunana, di dieu we kurukeunana pada nyalukan eta bari geus maot bari hirup mah bari disalukan. Ustaz dari hirup mah harare-hare we ka ustaz teh. Nah, di geus maot di dieu we kurukeunana, padahal di hirup kene calukanana atuh. Ngaran keke dan mana-mana. Coba ibu bapak lihat aja, kalau kiai, kalau ustaz meninggal dan soleh itu tanah itu menerima dimanapun dia berada. Dia akan diterima, tapi kalau dia tidak soleh akan ditolak oleh tanahnya. Kamari di Bandung viral, aya wali kota ngantunkeun di masjid kabarita sadayana, saha teu hoyong atuh fokus di jero masjid bae kumaha. Bari tos salat sunat bari naik khutbah tidak sok saha teu hoyong maot kitu atuh. Jeung bari nagi pawadena ge da teu aya rencana rek maot didinya. Nya da aya rencana atuh. Tapi nah duka tapi ku Allah teh geletuk dirinya lebihkeun ka parput dari keluargana di mana. Kenapa? Karena orang punya kesimpulan kalau meninggal hari Jumat di jero masjid geus salat moal teu nyimpulkeun goreng. Oh, nya ge secara real atau manusia akan berpikir realnya seperti itu. Nya salut teh hoyong atuh Pak. Mata kayak gini pemuda hayang maot di jero masjid. Naringkuk di masjid di rumah. Teh keluar kan kopi enggak boleh di toilet kenapa? Mau tak tunggu nama di WC jadi sana tuh keluar. Jangan dulu apa? Kita tidak perlu merencanakan mau meninggal di mana, tetapi lakukan amal supaya tidak rugi dan supaya kita tidak tabat dan wailun. Engke masalah narek maut di mana wae kumaha Allah wae. Nu penting kurang dina kaayaan terus husnul khatimah. Alhamdulillah tinggal kamar ibu sadeka walau dicanak tertipikal umat nya bikin kain ngawari kasih kuring ustaz seneng Allah teh nyanakan ke ustaz ngarorakeun ieu nila lebar padahal sana ustaz geus karor teh kitu teu atuh kumaha teu ada teh sanu abi ka hoyong atuh punya seneng kalung araki-aki seneng ustaz loba cenah paranya umur atuh teu naon sababna ustaz ngora ku Allah rencana berarti tugas atau rekse meureun anu aki-aki can beres can beres kan matakeun we tapi yang penting gimana itu ada penerimaan. Nah ini aja dulu mukadimah dari saya wailun dan tabat. Jangan sampai hidup kita celaka. Yang pertama adalah membenci ajaran, yang kedua kusabab pola soratan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebetulnya Pak, musibah yang paling besar itu bukan corona. Corona meureun. Nya, simkuring wantong nyarios kieu. Naon corona mah gedena teh ku dongeng gitu. Ku berita ku gedena. Dalam daya HP mah ada kadengnya ku corona. Lamun daya HP jeung aya TV da moal kadengnya dari bageula ge penyakit mah loba. Nah kusabab aya media jadi kabehana. Eta teh rame. Akhir bisa dunia. Dugikeun ka ayeuna teh beres-beres. Saurna ayeuna aya anyar namina Omikron. Kita beres semuanya aya di Bandung. Beres eta aya di kitu we dan karena penyakit malih teh. Tidak ada penyakit yang akan dicabut oleh Allah. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, "Ma anzalahu da ila anzalahu dawa." Kalau penyakit sudah diturunkan oleh Allah tidak mungkin dicabut, tapi ku Allah disiapkeun obatna. Ieu teh sebetulna mah tinggal ngadaguan ubar. Nah, kusim kuring diperhatoskeun ubarna can kaluar tapi anu karofit geus carageun tapi kitu we. Kan ubahna macan aya, tapi dipindah darah ramah, tidak ada masalah. Karena apa? Karena pada prinsipnya adalah kita sedang tidak berbicara musibah yang paling besar itu bukan itu. Longsor kamari Gunung Semeru, eta mah aralut daun Allah di Quran. Hanya sebagai pengingat dan itu lokal, namanya lokalisasi. Daerah ini, daerah ini, daerah ini.
Tetapi ada yang paling besar kata Rasulullah SAW, salasul masaib fi kulli yaum. Ada 3 musibah yang paling besar yang akan kena kepada umat manusia. Ieu mah bunga poe paling kurang musibahna. Jeung teu dibedakeun saha jelemana, rek nu miskin, rek nu beunghar, rek nu pinter, rek nu bodoh. Kabehanana beunang ku musibah ieu. Nu kahiji naon? Inhifadul umuri. Saur Nabi, di mana bunga poe jelema monokan umur jatah di Allah. Ta eta musibah. Rasanya kurang ya sanes musibah, padahal udah teh namahan umur ayeuna teh namahan yiswa teh eta teh kurangan umur. Ibu nu ayeuna 5 hiji, slak ayeuna jadi 52, cing jatahna sakumaha deui, lamun ceuk alo 55 berarti kan 4 tahun deui. Tah ieu nu teu karaos. Tinggal rumah sakit bararada ayeuna Pak, klinik tinggal bararada, tinggal keren ayeuna mah dokter spesialis, tapi ternyata tidak menjamin umur manusia paron atau palanya. Justru ayeuna umur manusia paron. Padahal dokter loba. Baheula mah Pak tinggal dokter langka tapi panjang umur. Rumah sakit di desa-desa aya rumah sakit. Puskesmas ge eta ge hiji-hijina tapi jelema panjang umur. Saya sudah membuat sebuah riset. Dari setiap kampung yang saya datangi, sekarang sudah sulit menemukan orang yang bongkok. Tinggal, kamu di rumah yang bongkok itu berarti umur berapa? Pak tidur 150 jadi 70 cm, itu berarti lain. Itu panjang umur. Ayeuna geus teu aya mana orang bongkok ya, sababna mau teh hati-hati nih. Kapungkur makari di lembur teh geuningannya. Emak-emak gitu kan, di aki-aki gitu kan, di akhirnya sekarang dia teh pondok-pondok apa aja umur. Sekarang sudah langka orang-orang yang pondok Pak, yang semuanya bongkok sudah langka. Ini menunjukkan umur manusia pendek. Gitu. Ya, sopang miliarder dan sasuba, kumpulkan anu parono. Ya, kumpulkan anu tadi aja, terus monokan, sok kumpulkan. Lamun aya taruh di suara sabaraha. Taruh di suara sabaraha. Ku ibu, ku bapak riset. Kenapa orang semakin tua, tubuhnya semakin melengkung begini? Kenapa? Da lain awak memonokan, ngan tulang geus teu kuat nahan dirina. Jadi we kieu. Makanya di sini oleh Allah disimpan tulang ditukar. Eta teh keur naon? Keur kieu engkena. Maka lamun teu aya, ini dari mana? Tulang rusuk dia yang jumlahnya 12 sebelah kanan dan sebelah kiri ini sudah tidak berfungsi dengan baik. Kan jami ngolotan Pak, tulang rusukna beda. Begitu tulang rusukna teh. Maka kalau daya tulang rusuk jami mau teh saruku. Jeung sujud. Dirasok jaminya daya tulang rusukan. Bisa ruku jeung sujud mah. Moal cara jeblek kieu meureun kitu nya. Tuh, tapi aya tulang rusuk jadi bisa kieu, aya jadi bisa kieu tuh tinggal. Itulah Allah nyiptakan kita. Makanya wanita itu diciptakan dari tulang rusuk. Naon sababna? Dan istri mah gampil gitu teh. Eta istri. Jadi ulang golok teh gampil istri mah. Nya, lamun lalaki mah kieu, tulang punggung lalaki mah. Maka lalaki mah egois. Ya artinya apa? Dia logika main. Kalau istri karena tulang punggung, iya artinya apa? Dia pakai perasaan. Tuh, anu diciptakeun ku Allah, bojo urang mah tulang punggung dari 24 cuma 1 yang ini. Nah iya Pak, bojo urang teh tina tulang punggung ieu teh, anu kiri atas. Ini paling rawan gitu ya. Kalau dalam ortopedi ini adalah tulang yang paling rawan dibandingkan dengan tulang yang lainnya. Iya apa? Rawan sekali ini. Lamun ieu mah dikitukeun pintes lamun diangkat babari karahaan kan ieu. Ieu. Tah ieu bojo urang teh dieu. Maka ieu kudu dihantar. Kudu dihantar, kudu diusapan. Karena naon sehat. Ada beda kita bojo antara diusapan jeung antara diurus mah katingali kan. Uleut. Nya. Antara disebut antara diurus ya lain hartina teh diangkat, lain teh hartina teh diangkat tapi di kumaha kahoyongna eta teh kan ngaruh. Nya. Tah, maka ibu-ibu, bapak-bapak kieu ieu nya udah terangkeun. Naon sababna umur awewe lebih panjang dibanding lalaki? So, kelebihan perempuan dalam Quran surat apa? Maryam adalah apa? Walaisa dzakaru kal unsa. Istri berbeda dengan laki-laki, laki-laki berbeda dengan perempuan. Di antaranya umur awewe lebih panjang dibanding umur lelaki.
Tak kalau ayah bojona, cara kita terus aya. Rata-rata gitu. Sok musim kuring pagi. Sapagaden pangitungkeun rana. Nya, pangitungkeun rana jeung budak lo bakal loba di kubuman. Mau bisa dibohongan. Sok tong waka di luar lah di jamnya we sok pangitungkeun Pak. Mana nu carogena tos teu aya, mana bojona tos teu aya, sok pangitankeun. Da moal dibohong. Sabab eta teh real karena dina Qur'an aya umur awewe mah leuwih panjang dibanding umur lalaki. Tapi tong sarieur Pak alwe. Da loba anu pamajikan teh lama loba, yang urang di mana we pageula-geula apa kuat-kuat dona. Ya. Nah, ada apa? Di antara alasannya, bukan ini, di antara alasannya adalah apa? Argumentasinya, alasannya naon sabab da awewe leuwih panjang umurna daripada lalaki. Karena perempuan itu dia lebih hidup sehat dibandingkan dengan laki-laki. Istri mah Pak, sapoe mani bisa 3 kali. Lalaki mah sakapeung mah 3 poe sakali. Urang mah ada, urang mah Pak geus payu ada pemikiran mah dia. Karena loba mani ge naon geus payu, ari istri mah henteu. Oh, atuh Pak sakapeung mah cikene mani geus mani deui. Ya, kenapa? Karena dia lebih memperhatikan tubuhnya dibandingkan dengan laki-laki. Cuek laki. Hal itu Pak sering tinggal istri cileun. Nah, ya bawa cileun nolol di dia kan. Aku boro-boro cileun, kudu ngadungku katanya. Sakalian aya bulu irung nolol di awewe mah langsung atuh. Urang mah ada yang masalah. Sakitu larok gitu ya. Karena apa? Karena emang begitu Pak. Cara memahami tubuh saja laki-laki itu berbeda dibandingkan dengan perempuan. Cara memahami tubuh juga berbeda. Dalam ilah kebenaran apa? Dalam memelihara kesehatan. Oh, atau Pak istri mah nikah paus 3 kali. Nikah paus 3 kali. Lalaki mah nikah gini. Cakap panggilna we eta. Lamun aya odol kalah nikah. Odol kalah, udah hoream-hoream macan. Namun yang para lagi sina teu deun teu diodolan sakapeung mah saminggu teh jikat wae. Nya biasa cuek lalaki mah. Tuh aya sugan kumaha era. Naon sababna? Ku ibu dipertahankan. Hasil riset internasional lalaki mah minang gitu tareun pamajikan. Lah eta geus teu aya masalah teu lalaki mah. Maka dina penelitian ilmu atau ilmu parenting, perempuan atau suami yang sering kentut di depan istri itu menunjukkan dia sudah lelah berumah tangga dengan istrinya. Jadi geus LKF, itu LKF, da mun geus daerah geus meungit. Make jeung era da heureun pamajikan atuh banyak. Letak gitu kan. Ibu tong ngambek, ibu enggak perlu marah. Suami kentut di depan kita enggak perlu marah. Sakapeung urang teu sare disimut, da apa? Urang teh ditanya teh Bapak ikut, anggapnya teu nabi. Asal saleutik gitu kan. Lan bauna ieu ada mulak. Dan akhirnya apa? Ibu jangan marah ketika suami begitu, tidak perlu marah. Kenapa? Kalau marah itu akan menjadi masalah yang sangat besar. Bikin kita happy saja, santai we. Malahan namun bisa sok tiktokan, jadi bisa lagi, ya. Bisa lagi berat, kurang burut kan, masa kan. Nah begitu, itu hasilnya. Jadi laki-laki itu lebih cenderung ataupun perempuan lebih cenderung menjaga kesehatannya, lebih menjaga. Terus kan, mau dibohongan. Maka ibu-ibu ada sangat jarang yang sakit. Kalau perempuan itu, kalau ibu bapak cek di rumah sakit itu hampir 60% itu yang dirawat itu adalah laki-laki. Itu yang dirawat laki-laki. Rata-rata itu. Kalau di rumah sakit jiwa itu yang banyak dirawat ibu-ibu. Dia beda hukum sakit itu. Sakit itu, nah itu saya kalau warna awewe, hari awewe nggak boga rasa. Beda seletik, cerik, tak kenal. Babari gangguan jiwana ada laki-laki cuek. Maka dia kalau sekali sakit, nah itu karena dia tidak senang merawat tubuh dan kesehatannya. Nggak apa-apa, Pak. Ya, coba ibu, bapak tinggal. Kemudian yang ketiga, karena apa? Karena perempuan itu lebih cenderung dia tidak melakukan ataupun pekerjaan yang berisiko tinggi. Supir Gojek, motor, laki awalnya dia yang dijual. Tapi kalau mana laki, kenapa? Itu resiko. Kemudian supir setuh, karena ayah, ya.
Kemudian yang melah ataupun anu muaran awi arek awewe aya gigi dua tapi dak teu loba. Nelayan itu hampir 95% adalah laki-laki, perempuan jarang. Walaupun sekarang ada transgender tapi tetap tidak akan mengurangi nilai keperempuannya. Penyakit ataupun apa resiko tinggi oleh perempuan itu jarang dilakukan, makanya umurnya lebih panjang. Nu ngarokok sebenarnya paman istri mah jarang kayak gigi dua. Eta ge teu pati ieu, paling ngarokona ge sabatan sapoe. Ari pamegat makan 2 bungkus sapoe. Ya, sabab itu resiko. Walaupun sebetulnya merokok membunuh, dan lelaki mah cuek we. Dan geus manut kayak tulisan eta. Sabab naon? Geus boga pikiran sorangan. Cek lalaki mah gampil, merokok membunuh, bukan membunuh saya. Pan kitu. Cek anu kedua, saya ngobrol dengan seorang dokter. Ustaz, nu ngarokok bisa umur panjang. Carana kumaha ngarokokna tong meuli. Lamun ngarokok ti batur milu ngarokok itu sok panjang umur. Naon sababna? Karena dia merokok dengan bahagia. Jadi bahagia, hormon endorfin aktif. Jadi ngarokok teh pola nyuwun ngeunah teh sababna ka hiji teu meuli gratis. Nu kadua nikmat teh kan kenu panjang umur mah. Tuh bedingan aya we kaparangi banyak di rumah. Sapertos ibu-ibu kalau dia bakam, ada yang bawa nasi, ada yang bawa sambal, ada yang bawa tahu, ada yang bawa ini sayur. Ada ibu-ibu nu tara bawa naon, tapi miludahan ka ieu banyak umur. Ya. Dia tidak pernah bawa apa-apa, tapi miludahan ka kan banyak umur. Jadi hirup mah kudu pintar. Tapi ari Pak Haji Didin mah kalau sodako panjang bae. Misalkan, ya ini ibu kuncinya. Itulah cirinya perempuan. Kenapa lebih panjang dibandingkan dengan laki-laki? Inilah kunci. Maka ibu bapak ini kepadul umur. Saur Nabi umur jalan teh mengurangan musibah kepada kami. Ada 3 faktor. Pertama, ya jumlah manusia lebih loba di alam dunia, maka umur jelema malokat. Sok tinggal. Nabi Adam yuswana 1040 tahun. Da kerek duaan atuh di dunia. Dunia saking badanna diurus keduaannya kuku-kuku panjang. Ya, Siti Hawa kira-kira Siti Hawa upami Nabi Adam 1040, Siti Hawa kira-kira sabaraha yuswana? 1000 pas. Nah, mual tebih Nabi Adam. Mual. Manya Siti Hawa 100 tahun. Atuh Nabi Adam na dududaanna lila teuing. Tapi Nabi Adam usia dengan Siti Hawa tidak ada atau tidak akan lebih dari itu. 1040 tahun itu dalam hadis Bukhari. Kenapa? Karena umur manusia pada waktu itu panjang karena jumlah manusia sedikit. Wa yaqusu hatalan. Khalaqallahu Adam wa tuluhu situna diraan. Allah menciptakan Adam yang tingginya itu kurang lebih 60 hasta. 60 hasta itu satu hastanya setengah meter, berarti 60 hasta teh 30 meter. Ya, 30 meter jagungna, kemudian dia lebar badannya sab'ati diroan arodon, kurang lebih 7 cm atau 70 atau 77 hasta, 3 meter setengah. Ya. Kenapa? Aku panjang terangkan anu baheula ieu. Tong nu ningali ayeuna. Ari ayeuna nya buku ada siang di banda. Cing kira-kira Pak naros sing kuring kinten-kinten Nabi Adam tuana sedih kumaha. Sigana usah nya remehna sigala deui. Duh kada keteranganna. Pokona mah Allah nerangkeun Nabi Adam sakitu jagungna, ya atuh awakna sakitu. Berapa usia Nabi Adam? Beliau berusia 1040 tahun. Bukan 1000 tahun, bukan 960. 1000 kurang 40. 830 jadi 1000 kurang 40 beda. Oke. 830 jadi 1000 kurang 40 beda. Sakitu. Sok pikirannya sakitu dulu. Aku kan sarua aja dijumlahkeun nya jumlahna sarua. Nya beda dihitungna. 860 mah ku Allah dipasihanana jatah 830. Ari 1000 kurang 40 mah dipasihan 1000 ngan anu 40 di kamanakeun. Maka dina hadis Bukhari Nabi Adam yang 40 tahunnya dikasihkan kepada Adam.
kawin nama syariat di suara ngan cek ada tuh gila kan pastikan deh kada udah 40 jadi pastikan ku Allah teh kada udah 40 tinu 40 teh sumping malaikat kada Nabi Adam pada nyabut nyawa Nabi Adam begitu pada dicabut nyawa Nabi Adam joki nah hasna wakak dia pan aya keneh 40 tahun mulai aya keneh 40 tahun kan jaka kaula teh disare nah aya saya 40 atau 40 tahun kurang geus kadieu kayak heula da kaula mah dibejaan ku Allah isu anjeun sarebu kata Adam nah nalika Allah mintakeun makhluk atau menjalani sanes Nabi Adam harus sabaraha umur eta saha namina Daud kata berapa umur sekian kata Adam bintangna abdi satu sawares 40 begitu malaikat Jibril disumping ke Nabi Adam mengelak akhirnya suruh pergi menemui Allah irji ila rabbina jum balik ke Allah kang bejakeun sana kaula teh masih kena sesa coba eta malaikat nurut kana dia kita win udah mah bisa kemarin muncul covid agak tuh kayak ulah sana kayak terus beres covid teh bisa kudu ayeuna we cek malaikat eta kemudian di depan Allah malaikat berkata berdialog ya Rabbuna innal abda la yuridul maut katanya wahai Tuhanku Adam nabiku belum mau mati nah kumaha ya abdi keur balik deui pajarkeun teh aya 40 tahun deui oh gitu tuh Adam suneta bejakeun ka Adam pan anu 40 tahun geus dibikeun ka Adam pohon bener akhirnya malaikat pergi kepada Adam dan berdialog lagi lalu bertanya ataupun berdialog dengan Adam berkata Allah katanya engkau betul jatahnya 40 atau 1000 tapi yang 40 tahun engkau kasihkan kepada Daud mungkin engkau lupa Adam memegang kepala bagian belakang lalu dia mengatakan tidinya jelema wa awal ma nasyan nas tidinya mimiti jelema pokok jadi ayat turunan di mana? Di Adam. Jadi jamin untuk pokok-pokok acan eta berarti lain dalam. Nah, sakapeun rek kitu pokok waktu nanti kan bogaan antara pokok. Ya, jadi manusia itu lupa karena ada turunan dan Nabi Adam memegang kepala. Kenapa memegang kepala bagian belakang? Karena di belakang itu ada neokortex. Di sini letak memori manusia yang terkadang bisa lemah dan terkadang bisa ingat. Maka ku Allah bina abudan sudah tahu dilaktai diukuri. Jami lalu emut sadayana memori aku manusia bakal capek. Waktu naon anu pernah direkam ku otakna bakal aya di pohon dan buah. Ngarah hidup teh capek teh. Kabayang Pak yang mimpi bahwa itu pikir ka ini ingat kabehanana. Para orang capek di dina otaknya. Maka ieu pohon sakapeung masalah lagi pohon. Nah, begitu. Ini ada dan akhirnya apa? Ada dicabut oleh Allah dalam usia 1040 tahun. Itu sabab ulurnya. Ya, sabab ulurnya begitu. Akhirnya apa? Ada terus kaji murangan. Akhirnya tibalah kepada Nabi yang terakhir 63 tahun. Dan itu dipengaruhi oleh karena apa? Jumlah manusia kalau banyak. Terusnya tak gampil nama ukurna. Nah hajalnya aina manopat ukurna. Karena manusia jumlahnya semakin banyak. Jumlah manusia sekarang 14,8 miliar. Data di demografi PBB terbaru 14,8 miliar. Sadunya, tong itu di rumah ngari ukur. Maka tinggal pada jalan itu kali itu tadi akhirnya pada jalan luar biasa. Maka kalau hidup di tempat anu loba jelema sok agak asal dagang siapa? Ya, tapi ulang kalau kita hidup di tempat yang banyak orang itu seperti cepat satu hari itu. Yo, kita kayak mutar nanti. Tapi kalau ulang hidup di daerah anu jelema asal dua itu. Pada saat itu 24 jam. Cok-cokian ganya ya. Kadang karena kapulau anu dirinya teh jelema. Ya sakareup banget. Asal lila asal poe aja. Rek mangijing isuk teh asal lila. Tapi begitu kita hidup di tempat yang sangat ramai, itu tidak terasa. Aina tidak. Jauh sarapan. Jauh sarapan. Beres mengaji. Mana ada titiknya teh. Awaran sul itu teh. Anu kadin tu, anu kadin. Jauh koleda, jauh isuk teh. Papa ini ku satu isuk teh dilatih gitu. Nah sahabatnya kayak tadi. Ya. Jadi sekali lagi jumlah manusia semakin banyak
maka umur akan semakin pendek. Oke, kurang igelan ya Pak. Nah, bagaimana kurang nggak diberi hidup Pak? Ya, kurang igelan. Dua, karena apa? Karena sudah terlalu banyak orang-orang yang pintar, sehingga apapun diri menjelma pintar loba, bakal kaparan, kasu penyakit. So, mata kamu rapat, anu paling terumpul hesedes. Tapi lamun anu barat mengali muat anu mali lah sok. Kan ngayung rapat barat kabianan enggak mali lah mah. Langsung ketok palu bade usul muat. Cuma pada ayah masukan ke ayahnya dan ke arti. Coba saya dapat rapat kali nu paling kayak di masalah dan apa ada tebel. Menepikkan kepada akhirnya teh para argumentasi kumaha ada paling ter. Jadi we usaha paling terting kagak gitu. Kaparani banyak gitu. Ya. Kapungkur kan lupa ambeien. Kapungkur ambeien nah ayeuna tinggal ngaranna keren ambeien. Padahal eta teh baheula nonton benernya sanes jawab. Nah, menjawab nonton terus. Ngambil partnya gitu, ngarana gitu nonton. Nonton pasti ngalih lelap kan we. Nah, ku siapa karena ambeien jadi kaget naon ambeien. Oh, eta bahasa Belanda. Ambeien itu artinya menyerang. Ya. Maka kudu dioperasi wae ayeuna. Tuh, naon sabun karis kataliti dia koneng. Ayeuna mah jadi hepatitis. Pada kate koneng kan. Ya, mending kena koneng we diganti we. Kunaon neng cenah koneng teu geus. Tinggal ieu we dibuludan make nu hejo. Tapi mun ayeuna hepatitis, liver. Oh, kadengina. Mah di mana mah? Aya cenah di puskesmas kunaon? Duga cenah penyakit teh da hese disebut teh naon? Sosis gitu. Dan ini aku diberi penyakit geura sosis padahal eta teh osteoporosis. Dan hese nyebutkeun jadi we sosis. Padahal eta teh jadi turun. Kan jadi turun ya teh. Nah ngaranna jadi eta keren juga. Kenapa? Diriset orang. Diteliti ini. Coba dikira ayeuna urang aya virus namanya Omicron. Anu kamari we teu apal naon. Nu kamari Delta naon. Kan lain cek kuring teh nya cek urang teh. Sok malalanya teu naon. Bae da teu warawuh sakitu. Ada orang teh warawuh. Jual teu buku-buku, jual kopi teh. Padahal urang teh warawuh naon kumaha keun bae gaya pinter. Keun teh. Tinggal di paling pinter di mana-mana ieu. Punten kapungkur masalah mur aya kayak sarjana teh di nu 1000 teh hiji. Ayeuna mah pagelak sarjana. Jadi salmuran sarjana unggul. Padahal mun aya sarjana ambul. Jadi saya di mana di sarjana. Ayeuna mah teu sababna doktor wae pabulit, profesor wae dina pabulit. Wayang semakin banyak ditemukan masalah, akan semakin banyak orang mengikuti ketegangan diri. Sabab kabarau karek mulai jebre. Nah, jadi ustaz atuh mungkin itu mengulah loba tinggi paling tertarik karena pinter dia cerdas. Ya, non sekolah ngalahirkeun jelema pinter magampil. Teu kudu sekolah keluar gelar, tapi ngalahirkeun budak anu cerdas jeung soleh mah. Sabab nu kitu mah teu aya sakolana. Kantos Pak. Ayeuna mah kagambarnya nu sabab umur jam karon. Karis ayeuna mah naon penyakit. Nu tadi nanti apa dari apa? Kutil, tumor ayeuna tinggal. Ada efek kutil. Kutil udah aya masalah deg-degan, tapi lamun disebutkan kunaon tumor deg di daya teh. Jadi we tarada ngaranna tumor. Terus eta kutil. Diabetes, gula itu, nan coba karena diabetes, biasa keren diabetes, tapi pada gula gitu, ya, kunaon teh gula, sakumaha aya 2 kilo, kapungkur aya, lamun hoyong Mario sajana gaduh gula, kahampangan ku dina taneuh,
Lamun ayeuna kampangan di tanah digemrok sieun teh gaduh gula. Da ayeuna mah mungkin naon sababna da ayeuna mah aya laboratorium sok gerak kampangan di tanah. Moal digemrok sieun ayeuna mah da sieun ge apa? Sababna geus ada harga gori parah. Nah, eta bedana. Jadi manusia itu semakin risetnya atau semakin banyak yang berilmu akan semakin diriset. Engke jami teh kapangi nepikeun ka punten ayeuna mah rek tsunami we geus dibeda. Terus rek tsunami geus dibeda. Kapungkur rek tsunami rek longsor gitu. Teu aya hari rupa cara tetangga gitu. Jadi ayeuna mah can kajadian geus tarada. Itu ieu mah kesimpulan mah dirinya. Can naon geus tarada gitu. Toh ibu swab, ibu ieu teh ini, yo pegang gitu. Pada dipanggil, rasa mah tiba-tiba tidak ada. Nu daya rasa tiba-tiba diroba. So, kada musales mah lamun asup angin, teh angin daya rasa, penciuman teh aya. Dan musabab ini, saya tanya daya rasa jeung penciuman anak-anak negeur ka urang. Ya, rasa teh we. Pun bojo ge kamar daya rasa teh pinten. Canggah ya kalau mau makan. Nah tua, sok kaki dilabangkan asa teh maragi ngaliman we. Ngaliman teh masih kada di mah teh rasa tugas di dia jadi segala rasa. Satu kenaon atuh ieu tugas apa itu tukang kopi tukang sanati kalau kok goreng tahu jeung ganggu urasan deui. Ya sing bae mah ieu sigana pemberontakan. Tah eta jadi jalan. Karena ku ilmu kapena UL apa namanya ibu bapak nukat tilu sabab umur manusia kok nukat tilu sabab jami tos instan al-ajalah wah kerajaan ya Arab Saudi kapungkur sabaraha sasi opat sasi ayeuna mah 8 jam malahan sekarang ada sebuah penerbangan yang akan merancang sebuah pesawat dengan Boeing yang sangat dahsyat untuk pergi ke Arab Saudi itu dengan 5 jam sudah sampai. Wah, ini menuju dirancang. Katanya ada sebuah Boeing ataupun ada sebuah perusahaan pesawat yang akan mengantarkan orang ibadah haji ke Makkah 5 jam. Akhirnya 8 jam kan? Engke mah 5 jam. Lu kata musyawarah ke halaman kurang lu kamu nang 5 jam coba. Simkuring kan di Bandung kajian 3 jam setengah. Di Subang ke Bandung, engke mah ke Arab kan 5 jam. Maka kayaknya di Bandung ngajajar akhirnya kereta api listrik yang itu dari Bandung sampai Jakarta cukup memakan waktu 25 menit cukup 25 menit dulu kalau dianggap enteng kalau manusia semakin instan itu akan mempercepat bagaimana kehidupan dirinya betul kan jadi kan kapungkur ke Jakarta di Bandung singkur yang mungkin 4 jam setengah maka ke Jakarta naon ngaleupeut ngalian gorengan dengar ayam di pencitan eseng mencit ayam teh barulah sakitu we lamun teu tuku tetelo rek ini ka Bandung jeung ka Jakarta ayeuna makan ayam enggak lagi mah kapungkur ayam teh boleh ngedahar daging domba we di mana kapungkur teh kapungkur mah domba teh kana didahar Pak mata anu ngurus domba teh kana dahar daging domba sabab teh esek kapungkur mata kalau teh 4 jam setengah boleh ka Jakarta ayeuna mah ka Jakarta set gacang dugikeun ka engke 25 menit orang akan sampai ke Jakarta saya tidak atau musik kuring teh ka engke di mana ieu kereta tijarikeun sigana moal Indonesia mau ada moal Indonesia gacang itu akunya coba lu kapungkur makan 5 jam kan majunya ge ngayatan main ngaguling ngayatan mah di mana ngaguling lagi aduh kene bisa ngagarajan coba Pak lamun 25 menit ke Jakarta lamun rek ngagulingan ngagarajan mah geus paling kumaha ya Allah panganjanakeun tah gitu manusia semakin pasrah bukan karena pasrah kepada Allah karena emang kehidupan sudah dipercepat begitu aja kada rancang hidup tinggal kuring katinggal ya kapungkur hoyong pernah dijali kedah ngajak ayeuna teu kudu video call madaman alhamdulillah mohonnya punten teh desa kadinya di video call papani jeung call teu kudu kaditu Pak naon sabab aya di dieu gambarna sarua
Indung urang sakumaha iswana kapenak di batak nya aja moal ka dieu ah cek kafe masa dina video call da dia di aya waktu tinggal ari waktu gansa ari hirup gansa tapi eueuh waktu keur ngajar ka teman yang nyiapkeun goreng hayam ieu teh di hari tadi dari ka dieu PT itu video call nya ieu wes atuh hayam lagi di video call itu nama ya. jadi itu betul banyak punten Bu tinggal jami dari masyarakat jami dari masyarakat lanongna ya aya 18 kubik aya 18 kubik aya kampungpun majami dari masyarakat beungeut teh kunaon kitu kalian goer teu lain ayo nuang ieu sakabeung sioba teh dibahu man kieu apa tapi anger we sirah jadi ke mata lamun teu aya jadi sirah gampang sirah na we eueuh ke moal jadi deui jadi ini manusia itu seperti itu paham sekarang ya kenapa ini khifadul umur kata Nabi namun sabar umur jamaah karena 3 faktor ini yang akan menjadikan ukuran manusia. Oh, tidinya wayahna urang da hirup. Bu, TV engke mah digital sadaya. Nya, tiap siaran pakai digital. Ini artinya apa? Untuk mempercepat akses. Lamun nalajo bola, lamun teu ditagogan kieu moal katingali gol, ayeuna mah gampang ayeuna lamun urang poho lalajo aya siaran langsung dina YouTube jebret we urang tinggal diklik mana we masukna hungkul hungkul mah biasa kan kudu kieu lalajo teh matak tilak nya urang derek ningali mun ngalieu jogo geus teh ai tepas na maya ayeuna mah moal tos aya videona ceklik tah eta makanya jangan khawatir kalau anak sekarang banyak pegang HP mikir-mikir dari sorangan dari sorangan bukan ayeuna mah cenah usah habis na kumanya ieu mayuna cenah HP dina kumaha di mana-mana engke geulireun sarua jeung TV nggih Pak TV juga berhenti sendiri kenapa? Karena diganti dengan HP nanti HP ini juga akan berhenti sudah diganti dengan apa? media yang lainnya malahan di Swedia katanya di Denmark HP ini sudah tidak kelihatan jadi engke sageun ieu pada di lamun hayang nonton nanti karena tembok itu kita tinggal klik gitu lamun nonton dina TV teh dina kaca gitu alat atau saat itu jadi ayeuna mah teu kudu khawatir sudah beda bakal mengikuti dengan sendiri tah etanya sakitu nya cakap teh kan cakap sakitu saja ini saja tidak orang cacat kau sakerinte sahur ahli otak diajar 2 jam salat kalau cari sahur simpul ini sahur ahli otak sabar hormon geus loba anu tadina hormona ataupun hormonnya dopamin itu berubah menjadi hormonnya melatonin itu hormon yang akan mempengaruhi saraf-saraf di kornea dia nya mulai gitu kan kadi pabulit hormon geus ganti mah pabulit kana sosok ustaz yang tadina baju bodas do koneng hideung sarua jeung topea ininya obat do nu tadina ro biji di ilman jadi rob ataupun jadi bismika Allahumma ahyallah da moal dicarekan gen bae geuna naon sabab manusia ulah nahan anu sunatullah sakitu ulah nahan anu sunatullah mata lamun pangajian tong dipaksakeun melotot hayang ningali ustaz capek-capek kana otak asup moal ilmuna lieur moal aja mata teu we ustaz nerangkeun ibu mah bapak bismika we Allahumma ahyallah begitu ustaz robana tinggal alhamdulillah tadi ahyana ya sarua boga pahala ora sarua boga pahala ustaz boga pahala sabar meunang zaman nya ibu gede pahalana naon teu beureun atuh saleh kan teu ngaraji atuh anu nutunan mentang gitu kan da Allah mah kitu kamari Bu ilustrasi ka pengker Pak aya jami eunap teu meunang ngaji ayeuna eunap sieun tong eunap atau tong haus teu kese ieu bahaya
Cek anu eungap teh udah abdi yang ngaji, peureureuh anu teu eungap teh ngaji. Kira di aya masjid di Bandung di tulisan anu batuk, yang batuk tidak boleh masuk ke dalam masjid. Coba kira hati-hati rek sholat, ngan maca eta jauh batuk paling teuing. Jadi si eta mah lain batuk penyakit maca eta. Kalau yang batuk balik terus. Jadi ada kemana? Ada kalah hati gitu. Makanya ibu eta lah berdoa kalau ya. Yang kedua, apa yang kata Rasulullah musibah paling besar yang setiap hari. Salasul masoib fi kulli yaum. Yang kedua al-fautul muhmalah, rezeki yang sering kali Anda lewatkan karena Anda terlalu fokus terhadap milik orang lain, padahal rezeki udah melakukan adu. Dan orang fokus kan milik batur, jadi capeknya. Padahal buat teh rezekinya begitu kurang. Eta musibah teh. Jadi batur meuli kipas angin, udah masuk angin. Ya, ada nuhun ku ada kipas angin mah milik. Ya, milik. Tapi can kantung kan eta teh nikmat. Kenapa? Karena akan berbeda. Boga mobil milik, eta tapi naik mobil eta mah rezeki. Eta beda. Maka kalau ibu bapak kabita ku milik batur capek. Naon sababna? Sabab rezeki buat teh kurang berlaku gede. Kamari aya pangosan di Bandung, ibu-ibu naik odong-odong Pak. Beri talurun dina odong-odong barang baru dicaleng hari ibu-ibu naik odong-odong baru dak teh marwong di dihanap ibu-ibu teh ngadu sadari dina odong-odong cek budak di karohan pada teh paranti budak ada ditiukan ke ibu-ibu tapi da ibu-ibu teh noyon we kalem we ibu-ibu teh dari sueuh kae lungsur dina odong-odong